Pusing karena minum-minuman, badan kurus karena minuman, uang habis karena minuman. Yang kenal? Iya tanyi kenempuan iya sebelah NDR ta. Naon NDR teh? NDR teh ta seblak na dirapud, isuk teh ta isuk poe minggu. Erek loncin. Launching gitu. Beda saeutik atuh loncin jeung loncing mah. Erek hayang seblak. Hayang. Tah nyi lamun jajan isuk mah poe minggu ta poe isuk ta. Tah jajan seblak pas hari Minggu ta spesial gratis seblak instan na dirapud isuk mah. Jadi gratis. Alamatnya di mana? Alamatnya teh Jalan Raya Raja Pola depan agen Bis Budiman ta. Tepatnya di seberang apotek Harapan Sehat. Rek atuh hayang. Hayu isuk uang indit kali itu ta. Iya. Ke Tasik. Oke lah. Cuma bari jalan-jalan we udah kali itu. Berduaan aja bang, kebetulan nih. Mau ajain warna kayak nontas dahar ja. Orang modalnya nawarkan bakso bang, nanyakan kamari. Nah siapa pan kamari enggeus kok aing dibayar 100. Nah po, panutang lagi 200, jadi 100 deh ya. Panyotin kantongnya di itu. Siapa kabina-bina teuing ajo teu percaya pisan ka aing. Tidak utang sak itu manusia tenan lagi we coba deket pamajikan aing. Lain gitu bang, pan biasalah aja nambah-nambah modal. Yalah ada gua sakeun atuh. Lunas aing ya. Nah, kali ini lagi deket pamajikan nama, dibayar. Jangan nuhunnya. Ini bang. Ayo di mana? Jauh we. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dok Abret, Faisal Abret, Oding Abret. Buat rekan-rekan yang beli seblak, pulangnya bisa dapat gratis seblak instan. Pokoknya datang jangan lupa ya. Sekali lagi beralamatkan di Jalan Raya Raja Pola depan agen Bis Budiman. Tepatnya di depan di seberang apotek Harapan Sehat. Seblak nadi rapun. Nah guys, mata kudu daek pelakan ya. Tengok ya. Aduh eta. Geus aya kembangan guys. Nah, yo tempo deui ieu deui. Mana bang? Iya, ya. Iya lengkeng. Waduh yuk melak lengkeng guys, isukan ngalah lengkeng. Nah. Cengek mau ibu tuh. Tah, iya tempo. Aduh, iya tempo. Tengok. Aduh, iya rimbil tah yo, kalau kita. Yuh, tempo yuh. Iya tempo yuh. Tah itu sakurilingna. Lain alus kieu nya, kakara sadar waduh yok ya. Dia sama bara poe teh ditempo tuh nulut tonggoh, katonggoh. Mana di tadi? Nah, gelin. Iya tangga kado ya. Tadi lu ya guys. Tak iso libut kieu nya euy. Anjir. Nanti mah kudu ditekan sawareh buat pertama. Pokona guys. Tengok. Kali deui aya deui ya. Iya mah leutik keneh euy. Tuh guys, Wah, panen kado ya. ieu wadoyok balanja bareto ieu geuning bareto ti Raja Galuh. Paling melak ieu kekara baraha ieu? Paling kekara setahun. Geus Anjir. diajar tapi meulina bit gede guys.